Bismillahirrahmanirrahim. Yajibu, yajibu di sini, di dia, yajibunya, yajibu, wajib secara syar'i, margi wajib teh ayat 2. Hiji aya wajibus syara'i, dua aya wajibul akli. Paham teu? Jadi urang kedah tiasa ngabentengkeun nu manten wajib syar'i sareng nu mana wajibul akli. Benten. Upami wajibus syar'i berarti khitobna nya wajib ka makhluk ka urang. Nu sebutkeun fardu ain geuning. Ari fardu ain teh naon? La yasqutul haraju an fi'lil baqi. Teu bisa gugur kawajiban ku pedah dipidamel ku nu sanes. Lamun saur bahasa Sunda na mah notok kasaban-saban babatok gitu. Jadi kakeunaan ku individu, lamun cek bahasa ieu namanya kartos teu eta wajib syar'i atanapi fardu ain teh. Di dia wajib syar'i dalam arti anu ma wa'adallahu fa'ilahu bisawabi wa tawa'adallahu tarikahu bil iqabi. Hartosna Allah bakal ngaganjar, bahkan Allah ngajanjikeun bakal ngaganjar kajalmi anu ngalakukeun. Lamun dina akidah berarti jalmi anu nekadkeun. Allah ngajanjikeun bakal nyiksa atanapi teu nekadkeun. Pikeun jalmi anu teu nekadkeun. Atanapi pikeun jalmi anu teu ngalakukeun kawajiban. Itunya. Jadi wajib syar'i teh ma wa'adallahu fa'ilahu bisababi wa tawa'adallahu tarikahu bil iqabi. Aya sepin. Jadi wajib syar'i teh naon? Ma wa'adallahu, ma wa'adallahu fa'ilahu bisawabi watawa adallahu tarikahu bil. Ini yang dinamakan wajibus, wajibus syar'i. Jadi nami wajib syar'i teh ma eta perkara wa'ada parantos ngajanjikeun sopo saha Allahu Gusti Allah fa'ilahu kana anu bidamel kana itu ma bisawabi kalawan ganjaran. Allah janji kana bidamel eta perkara atanapi kawajiban ku ganjaran. Wa tawa'ada sareng parantos ngancam saha Allah Gusti Allah tarikahu ka anu ninggalkeun itu ma bil iqabi kalawan siksaan. Diseratnya langsung dihafalkeun. Paham teu eta wajibus syar'i? Wajib syar'i ala kulli mukallabin ka setiap jalmi anu mukallab. Naon ari mukallab teh? Baleg boga akal. Rek golongan pama geut atanapi golongan istri atanapi anu awam atanapi abid atanapi khodam, khodam teh pembantu, ujuban ainian
bahkan wajibna wajib aini. Sakai deh. Ya, cing faham. Wajib syar'i. Dalam arti Allah ngajangjikeun kanu midamal wajib syar'i ku gajaran. Sarang Allah parantos ngancam kajalmi anu ninggalkeun ngalakukeun wajib syar'i ku siksaan. Naon wajib syar'ina kasaha? Ala kulli mukallabin. Ka setiap jalmi anu mukallab. Saha ari nu mukallab teh? Nu balek boga akal. Bade pamegat. Atanapi istri. Atanapi anu awam. Atanapi statusna abid. Atanapi pembantu. Kalawan wajib aini. Ayya'ripa ma yajibu. Nganyahokeun kana perkara anu wajib. Wajib saha pihakihi. Tah, wajib di dieu mah lamun aya yajibu pihakihi itu sanes wajib syar'i. Tapi wajibna wajib naon? Wajib akliun. Urang kudu paham. Bandungan ieu, fokus. Upami kapayuna alamu kalapin yajibu alamu kalapin maka cing yakin dina eta kitab teh wajibna wajib syar'i. Upami kapayuna yajibu api haki ta'ala maka cing yakin yajibu didina wajibna wajib akli. Paham te? Saide teh upami urang mendakan dina kitab kapayuna di ayuna teh wajib kan kapayuna teh aya mukal aya kulli muka mukalapin maka wajib dide wajib naon cing syar'i anu patokana mana ieu nya lamun aya wajib api hakihi ta'ala maka wajib dide wajib naon wajib akli ari wajib akli teh naon ma yutasawwaru fil akli mala yutasawwaru fil akli adamuhu. Maaf, itu dah ya jeroan. Wajib akli ma la ma la yutasawwaru fi fil akli adamu. Ya wajibul akli. Wajibul akli nyata naon? Ma la yutasawwaru fil akli ada teu kagambar ceuk akal eueuhna. Jadi teu kaharti ieu ceuk akal eueuhna. Eta wajibul akli. Ma la yutasawwaru fil akli ada muhu. Wajib akli teh teu kaharti, teu kagambar, teu kabayang, bahkan mustahil ceuk akal naona eueuhna. Bahkan ceuk akal kaharti aya. Nah, mata wajib akli mah kieu bahasana ge kaharti ku akal goriji Allah ngagaduhan sifat wujud. Teu kaharti ku akal goriji Allah upami Allah teu ngagaduhan sifat wujud. Paham teu? Jadi wajib akli bae bahasana. Kaharti ku akal goriji Allah ngagaduhan sifat wujud. Teu kaharti ku akal goriji upami Allah teu ngagaduhan sifat wujud. Bareng heula.
kaharti ku akal gerizi Allah maga Tuhan sifat wujud kaharti ku akal gerizi Allah sifatan ku sifat wujud eta wajib wama sarang perkara yastahilu anu mustahil itu mah jeung nu mustahil ge kitu aya nu mustahil mah teu kaharti kitu nya teu kagambar ayana balikna wajibul akli aya di wama sareng perkara ya juzu anu wenang ka Allah kitu nya nu wenang eta perkara berarti ieu teh meretelakeun kieu lamun dilempengkeun mah wajib setiap jalmi anu mukalab nganyahokeun kana perkara anu wajib ayana di Gusti Allah. Wajib ka setiap jalmi anu mukalab kitunya nganyahokeun kana ayana anu mustahil di Gusti Allah. Wajib ka setiap jalmi mukalab nganyahokeun kana ayana anu wenang di Gusti Allah. Berarti nu wajib sabarehi? Nu wajib 20. Nu mustahil sabarehi? 20. Nu wenang sabarehi? 1. Allah wujud ke damba ka muhalafatul hawadisi ya binafsi wa daniyat kudrat irada ilmu ayat sama basur alam kodiran muridan aliman ayat sami'an basiran mutakalima ayat belanggan beda yang sama benu anyar kalawan data hiji Allah dina kata geringan serena hiji nasibatna hiji pada malamana kosa kosa muhingan murirukna nadamu ningali sasauran bukti kawasa bukti Allah kersa nuwenangna non adam urus padamu masalah lewadisi wenang di Allah na ditamal barang mungkina ayam lu wajib minamal barang mungkina no saya taman wajib di rasul mungkin ya. Sing sobar, tenang ya. Jadi intina wajib ditekankeun nu di Allah teh nyaeta nu wajibna 20, nu mustahil 20, nu wenang hiji. Iya tah teh pendapat saha cing? Pendapat saha cing? Abu Mansur. Abu Mansur Alma Turi di Abu Mansur Al-Maturidi. Menurut pendapat Abu Mansur Al-Maturidi, sifat anu wajib di Allah teh aya 20. Paham teu? Tapi menurut pendapat Abu Bakar Al-Baqilani mah jeung Al-Imamu Haroma, sifat anu wajib di Allah teh jumlahna aya 13. Tapi menurut pendapat Al-Imamul Asy'ari, atanapi disebutkeun Abu Hasan Al-Asy'ari,
sifat yang wajib di Allah itu jumlahnya ada 12. Ingat-ingat, serat atau diserat. Hiji, menurut pendapat Imam Al-Maturidi, sifat yang wajib di Allah itu jumlahnya ada 20. Menurut siapa sih? Abu Mansur Al-Maturidi. Tetapi menurut pendapat Imam Abu Bakar Al-Baqilani, sifat yang wajib di Allah itu jumlahnya ada 13. Tetapi menurut pendapat Al-Imamul Asy'ari, sifat yang wajib di Allah itu jumlahnya ada 12. Paham tuh? Timbul pertarosan. Kunaon si Imam Abu Mansur Al-Maturidi? Dia mengatakan bahwa sifat yang wajib di Allah itu jumlahnya ada 20. Karena dia itu mengadakan sifat nafsiyah sadiyah ma'ani maknawiyah. Sifat nafsiyah jumlahnya ada satu, yaitu sifat wujud. Sifat salabiyah jumlahnya yaitu ada lima. Kidam bakom muhrabatul li'awadisi muhubi nafsihi wadaniyat. Sifat ma'ani jumlahnya ada tujuh. Kudrat, irodat, ilmu, ayas, sama, basor, kalam. Bahkan ada sifat mana? Iya. Menurut Imam Abu Mansur Al-Maturidi, jumlahnya ada tujuh. Sifat kaunuhu kodiran, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, kaunuhu hayyan, kaunuhu samian, kaunuhu basiran, kaunuhu mutakaliman. Satu tambah lima. Enam tambah tujuh. 13. 13 tambah tujuh. 20. Pinter anak-anak. Itu menurut pendapat Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Tetapi menurut pendapat Imam Abu Bakar Al-Baqilani, ada 13. Dalam arti sifat nafsiyah ada 1, salabiyah 5, ma'ani 7. Jumlah berapa? 13. Abu Bakar Al-Baqilani, dia tidak menyebutkan adanya sifat makna wiyah. Jadi cukup 13. Ada lagi yang pendapat Imam Abu Hasan Al-Asy'ari. Dia berpendapat bahwa sifat yang wajib di Allah itu jumlahnya ada 12. Kenapa ada 12? Karena dia itu hanya mengadakan sifat salabiyah dan ma'ani. Jadi itu aya sifat nafsiyah. Sabab cenah wujud mah sanes naon? Sanes sifat. Ya, sebab wujud madat cek Abu Mansur Al, cek Abu Hasan Al-Asy'ari. Mata berpendapat anjeunna nama sifat anu wajib di Allah teh aya 12. Sebab cenah nafsiyah mah lain sifat, sifat wujud mah. Tuluy henteu aya sifat mana? Wiyah. Cukup ada sifat salabiyah dan ma'an. Nih, itu menurut pendapat Abu Hasan Al-Asy'ari. Anu disebutkeun Abu Hasan Al-Asy'ari itu adalah gegeden tokoh ahlus sunnah wal jamaah. Atau sebutkan disingkat mah jadi aswaja. Aswaja itu hartosna ahlus sunnah wal jamaah. Sanes ahlus sunnah wal gagabah. Paham tuh? Insya Allah naon. Cius. Kudu paham. Wajib nanyahukeun anu wajib di Allah nu mustahil, di Allah sareng nu wenang, di Allah kalawan wajibna wajib dimarifatkeun. Arifatokan marifat eta kieu inna kun janjimun liya itu layak kau ma'arun ma'arun tubuh wabiku.
lewake e ngasih utang dalile pamangge anu jadi nu tekena oa ingsir anu aku nyukti anu temotena alesan kalawan idrokun jadimun idrokun jadimun jadimun hiji kudu dimaripatkan kalawan idrok jazim. Nu kumaha sih hari idrok jazim teh? Mau tahu gak? Mau tahu banget atau biasa? Banget. Idrok jazim itu pamanggi anu jazim. Pamanggi anu jazim. Jadi anu jazim teh anu teu oah geus jadi berpegang teguh. Teu sieun ku hujan, teu sieun ku panas, teu sieun ku iuh. Ku angin, ku geledek, ku naon deh, ku gempa, ku naon deh, lini wanto, tesion, ya. Beda jeung urang sok baheula pernah loba kasieun nya. Reka laut, sieun sunam, reka gunung, sieun long, sor, gitu kan ya. Reka kebon binatang, sieun, sieun dicapluk, ya. Rek cicing di imah, sieun gelo, data ulin wae nya. Tah ari idrok jaji mah panceng lamun ceuk dina alfiyah mah laq udul jubna anil haijai walau tawalat jumarol adai itu kan ceuk alfiyah mah nya kuring moal kagedag ku kaanginan itu nya muasieun ku kahujanan tetap kuring maju terus pantang mundur berdiri dengan tegak wah idrakun idrakun jaji mun teh jadi henteu luak leok deui gitu. Hanya kepada satu saja ya. Itu walaupun banyak yang membibita gitu. Contoh cih sebutkan ari ieu naon cing spidol ieu teh speed spidol yakin ieu spidol yakin sok atuh sebutkeun ieu teh curug atanapi ieu teh misalna ieu teh tiang listrik. Lu nyebutkan iya tiang listrik padahal iya supido bade di buruhan Monas. Ya. Urang sih wani nyebutkan iya tetap supido atau tiang listrik sababik di buruhan Monas. Milih mana? Yakin? Yakin. Kumaha lamun di pasian artos sa M, 2M, 3M, 3M. Tetap. Mending kena nyebutkan ayana ia tetap supido atau napa yang artos? Supido. Sok sanaos di pasihan artos tilu M nya. Tilu M teh 500, 1000, 50. Dan tilu miliar. Oh atau berarti urang teh misalnya nyebutkan karena ia teh speed? Speed? Cek aya nu beunghar teh sok sebutkeun ieu teh padahal mah spidol. Cek nu beunghar teh sebutkeun ieu teh tiang listrik. Oke di buruhan 3 M. Urang rek nyebutkeun tiang listrik moal. Moal. Eta sebutkeun tetap spidol. Spidol. Tah lamun anu jalmi nyebutkeun tetap ieu spidol. Kitu nya. Bah, padahal mah dititah disebutkan bahwa ia tetihan naon istri bahkan ek diburu hanti lu nu idrok jaji mah nu ngarana sepeda mah tetap naon teu ku pedah kabita ku buruh tilu em keur mah moal aya di numuruhan ge hartos teu tanu kitu rek jaji ngalamun teu kitu mah teu can idrok jaji misana sok atuh sebutkeun ieu teh tiang listrik ka dibuan heuh nya tiang listrik ada urang hayang naon ayang 3M nu kitu teh can idrok jazim. Jiga kieu ari Allah teh aya teh? Aya. Yakin? Yakin. Yakin Allah aya? Yakin. Datang jamaah kafir sebutkeun Allah eueuh atawa titah murtad ka diburuhan nya tahta wanita kuota kitu nya. Jeung jamaah kafir teh. Asa sebutkeun Allah teh eueuh. Tah nu idrok jazim mah cadumung ku pabalitu. Haram dempak pabalata nepikakeun belut buluan kucing tandukan balso persegi tujuh ge moal nyebutkeun Allah wae aya we kajen teuing kuring dicacak diwalang-walang dijadikeun sate sugan ceuk paribahasana nama kuring tetap rek nyebutkeun Allah teh aya daripada kuring kupur jeung murtad paham teu
kan kisahna saha nu dibunuh teh? Kisah Siti Masyito. Siti Masyito teh dibunuh no. Titah kupur tapi anjeunna berpegang teguh ka jenting dibunuh jeung keluargana. Tuluy keluarga Ammar bin Yasir dibunuh nya. Berpegang teguh kana kayakinanana. Tanu kitu idrakun. Jazim. Biasulah ya kau mau taradun. Itu ayah karaguan deh. Lamun masih kena kiamat di nahate. Allah teh ayat tanya. Hanya ayat tuh setengah-setengah. 50/50 berarti mang-mang teh. Kata napi don. Allah teh bener ayat tuh. Tah berarti ayat ayah kamu. Kartus tuh. Idrakun jazimun biasulah. Ya kau mau taradun. Duduk. Muafikun lilwa. Bari akur jeng buktina. Allah teh ayat. Mana buktina? Aya dadamelan nana. Paham teu? Maka wajib ka Gusti Allah tah yajibu pihak kita lah wajib naon di dieu? Wajib ahli wabi ka Gusti Allah. Ka urang nekadkeunana wajib. Sarti urang mah nekadkeunana. Hartosna diganjar ku nekadkeunana jalmi anu nekadkeun Allah aya diganjar ku nekadkeun na bahkan sah iman nah. Ngalamun jami teu nekadkeun Allah aya maka disiksa ku teu nekadkeun na bahkan bisa jadi teu sah naonna imanna. Tong boroning 20 sifat teu percaya kana 20 sifat hiji sifat dua sifat oke okay, lamun teu percaya mah bisa kufur. Faham teu asli paham asli usod asli asli paham na asli. Nah lamun ka urang mah wajib syar lamun ka Allah na mah yajibu al pihak kita lah wajib akli kumaha bahasana wajib akli teh kaharti ku akan beriji Allah sifatan ku sifat wujud kaharti ku akan beriji Allah sifat dina kidam ge akur keteh ke kapayuna bakal kaharti ku akal goreji Allah kasih patan ku sifat kidam tuluy we kitu imada jibeh imanya jibeh teh bisa hiji bisa kabe paham teu wujud ari wujud teh hartosna naon aya al wujudu hartosna aya wujud teh gugahkeun eta karunya. Ari wujud teh hartosna naon? Aya. Aya. Nya. Ari wujud teh hartosna? Aya. Aya nunutan teh istri. Aya. Aya. Tong nunutan bid'ah nunutan mah nya ngaji sifat wujud. Aya. Al wujud teh hartosna naon? Aya. Saha nu aya teh? Allah. Allah teh ay? Aya. Aya nauna? Aya. Aya. Ari aya na Allah teh. Kitunya. Aya cirina aya dadamelan? Nana. Damelana. Namang nana kasebat wae nya. Aya damelan? Nana. Heuh, mang nana kasebat wae itu karunya. Aya damelan? Nana. Aya damelan? Nana. Allah teh. Kade. Bisikil cenah nyebatkan Allah teh aya geuning teu katingali cenah nyebutkeun Allah teh aya geuning teu ka kuping cenah nyebutkeun teh Allah teh aya geuning teu ka rasa kitu kan cenah nyebutkeun Allah teh aya geuning teu ka cabak kitu kan cing inget perkara nu aya teh lain berarti kudu katingali wae ku panca indra ku soca katingal ku cepil ka kuping tuluy ku lisan kalasa, ku irung ka ambe, ku panangan karamba, ka cabak. Lain perkara nu aya teh lain berarti kudu katingali ka kuping karamba, ka kuping kating karasa wae kitu. Nya. Da geuning di makhluk oge perkara anu aya tapi teu katingali. Nya seta seperti ayana angin aya teh. Aya. Karaos ayana angin. Karaos. Katinga rupana angin. Eta cacak di makhluk perkara nu aya teu katinga tapi karasa hitut bau aya henteu aya
kaambe henteu. Kaambe. Tapi katingal itu rupana itu. Henteu. Kajaba itutna jeung bukurna. Eta warna bukur itu rupa-rupa. Lamun ngadahar kacang hezo sok jadi hezo. Apa? Paham tuh? Eta teh cacak di saha? Makhluk perkara anu di makhluk perkara anu ayah tapi karasa sok sarajan teu kati. Ieu di Allah apalagi Allah nu nyiptakeunana. Bahkan jelema piraku masih teu percaya kana ayana Allah. Ayana langit, ayana bumi, berikut urang isina teh nandakeun ayana Gusti Allah. Pan ditanya, "Kul mar rabbus samawati wal ardi lillah." Eta wajib dalil naon? Naqli. Dalil aqlina. Ayana ieu mah wujud kabagi tilu. Aya wujud aridi, aya wujud aridi seperti mana? Wujud aridi seperti mana? Kelinci. Kelinci wujud teh aya wujud aridi. Wujud arid. Aridi ari wujud aridi teh nyata seperti ayana naon? Ya alam, ya alam, ya alam teh. Ya, walaupun urang teh mengetahui iraha mimitina naon? Alam, tapi tetap alam dihukuman naon? Anyar. Anyar, ya. Alam teh sifat. Naon sababna make anyar? Sabab cirina alam teh mutagoy. Ya. Mutagoyirun. Hartosna mutagoyirun teh hartosna barok. Ciri da barobah alam teh rusak. Nya kapungkur mau ieu teh alam dunia teh gunung semuanya. Kan ayeuna mah geus seueur gunung-gunung dirusak kitu kan nya. Gunung-gunung teh dijadikeun naon? Jalan. Oh, gunung-gunung dijadikeun bangunan, bangunan dirusak. Jadi we kurang sejuk udara teh. Nya da bae lama harare ijo we di alam dunia teh. Kartos teu? Berarti robah rusak alam tehnya. Termasuk manusia. Nya, urang alam, urang makhluk. Kan baheula mah urang teh koroknya. Kulit oge baheula teh urang mah naon? Kulit teh wah lembut kulit bayi nya. Mun ayeuna mah geus gede mah jadi kulit buaya nya. Baheula mah imut-imut ayeuna mah amit. Amit. Baheula mah lucu ayeuna mah laci. Berarti robahnya urang teh aya naona aya rusakna aya kolotna ya leres teu sok sanajan ayeuna keur ayeunana sok sanajan pangkatna anger artis nu make upna jiga si Nagita salapina 40 juta bedakna oh dan dokter dia tetap we ku kakolotan mah rusaknya teu ngaruh leres teu leres eta teh wujud nya wujudna wujud arid aridi aya di wujud idop idofi. Ari wujud idofi wujud naon? Aya-ayana peda disarandekeun jeung Muse. Jeung. Contoh ayana naon? Ayana anak pak jeung bapa jeung aki. Itunya. Ayana naon? Anak bapak aki aya di wujud dati aya wujud dati mana on wujudna Gusti Allah Allah wujudna Gusti Allah anu dimaksud di dieu mah nyaeta wujudna wujudna saha wujudna Gusti Allah, Allah. Dalilna lalawanan sifat wujud hartosna eueuh cenanya ma mustahil Allah eueuh naon sababna
sabab geus jelas bukti aya naonna dadamelanana. Matak dina dalina kumaha? Wujudu adihi ma'lukoti ayakna iya pirang-pirang makhluk. Matak urang wajib nganyaukeun dalil iya. Dalilnya kan kabagi dua. Aya dalil akli, aya dalil akli. Tuluy tina dalil akli. Tina dalil aklinya kabagi di dua. Aya anu ijmal, aya anu tafsiri. Sini, hartos teu. Jadi tina akli kabagi di dua. Aya anu ijmali, aya anu tafsiri. Ari anu ijmali mah jatah saukur gemblengana hungkul. Nya. Jadi contoh kieu du dalil ijmali mah nya. Dalil nakli, dalil akli ijmali mah seperti kieu ya. Ditanya misalnya, ari Allah teh aya teh diwaler ku batur teh aya naon dalil pangna disebut anjeun nyebutkeun ayana Allah aya dadamelanana tina jihad naon anggeus aya dadamelanana pokona mah Allah teh aya ayana mana buktina aya dadamelanana Allah teh aya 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 naonna dadamelanana tina jihad naon pokona mah aya dadamelanana ieu teh ayana Allah gitu kuring mah percaya. Nah, anu kitu jelema berarti kakara nganyahukeun dalil akli anu ijmali. Ada gemblenganana hungkul. Lamun ditanya Allah tapi teu perinci. Tapi lamun ditanya kieu, ari Allah teh aya tuh, oh atuh jelas aya. Mana buktina ayana Allah? Aya dadamelanana. Cing buktikeun sabab kieu, ye bisa yang apa mah cek urang teh sok calik. Urang aya narek ceramah ye ka maneh. Kieu ieu teh alam teh moal pati-pati jeleuk aya dengan sendirinya pasti aya nu nyiptakeunana cek urang teh kartos teu da geuning buktinana oge ieu panto ieu korsi ieu bangunan aya nu nyiptakeunana mang nana hampura kasebut deui kartos teu moal aya perkara lamun teu aya nu nyiptakeunana. Untuk ciptakan hartos teh, tuluy buktina Allah teh wujud, yaitunya jeung buktina Allah teh kawasa karena segala perkara. Sabab buktina makhluk anu hawadis, nu lemah, nu ancur, hartos teh. Nah, mudah-mudahan ku ngaji na urang karena ieu sifat naon wujud. Cinga jadikan bahan kaya kinan. Kinan kaya kinan naon nekadkeun bahwa Allah teh aya. Ulah sampaikakeun nekadkeun Allah teh artos teu yakinkeun dina hate urang sabab ieu mah akidah nya bahwa Allah teh aya. Ngan lain berarti nu aya kudu katingali wae da geuning di makhluk oge perkara anu aya teh teu katingali tapi aya karasa. Paham teu? Apalagi ini di Gusti Allah. Ngan geus kayakinan urang mah hayang aman masa kieu we. Yakinkeun Allah teh aya, dalilna ayana ieu makhluk. Da moal aya ieu makhluk lamun teu aya nu nyiptakeunna. Hartos teu? Hartos teu? Kade ulah bertanya-tanya nu detil teuing. Sabab bisa jadi kupur urang na. Kartos teu. Kadua na, akal urang moal mampuhun kana manggihan. Na, kitu sabab akal urang teh terbatas. Nya, kilometer na, terbatas urang teh akal na. Ngan seukur bahan ukuran. Kartos teu. Tose ker urang mah, yakinkeun dina hate Allah teh aya. Aya na Allah aya dadamelan. Na. Hartos teu tekadkeun dina hate urang eta. Ulah sampaikakeun mengkol patekadan urang. Mata kulantaran urang supaya ngayakinkeun kana ayana Allah, maka ketika urang ngalakukeun aktivitas naon oge cing yakin Allah huninga. Jeung Allah teh ningali, jeung Allah teh aya. Mata kulantaran urang wajib nekadkeun Allah teh naon? Aya tong sieun. Da urang teh aya nu nyiptakeunana. Robil alamin aya nu ngurus. Nah.
paham teu? Tak pahami kurang wujud. Jadi ku dalil sifat wujud oge, ku nganyaukeun karekisa sifat oge sifat wujud jelema bisa marifat sebenarnya mah. Hartos teu? Da ngayakinkeun boga pangeran. Ari pangeran urang, nu ngurus urang, nu nyiptakeun urang, nu ngahirupkeun urang, jeung mariskeun urang. Urang malah Allah wala ku wata la maujuda il di dia kia ayuna abdi tapak nama Gusti Allah. Pasrah sumarah urang ka Gusti Allah. Sadayana urusan urang pasrahkeun ka Allah, ku Allah bakal dibereskeun asa urang nanggeus pasrah ka Gusti Allah. Lamun pikeun jalma anu geus bisa ngayakinkeun kana ayana Gusti Allah. Allah. Kade nya lobakan aing mah patekadan-patekadan pemahaman-pemahaman anu kaluar tina agama Islam seperti ayat Tuhan Bapa, Tuhan Ibu, Tuhan Anak. Tuhan Anak itu. Leres teu? Ayanya sagala teh dijadikeun naon? Tuhan, Tuhan, Tuhan jadi hantu. Nya, mata kurang mah kudu nyebutna Allah tong Tuhannya. Sok sajaan bahasana bahasa Indo. Indonesia tetepnya. Hartos teu? Tetap jauhkeun patekadan-patekadan anu salah kitu. Pangeran urang mah Allah anu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mudah-mudahan man. Ahad. Wallahu alam. Nabin fa'na bi ma'alatana. Wa bi